Rap segera purna jiwa, rap segera purna jiwa. Dasa muka yang mengatik tinira, ya mengatik tinira malaga. Mangga sapang resepu, oh ala dia surak kena wong hari kansa. Ana apa bocah topeng wadon jati suara ke papa ka dia bengrong. Thank you.
Parantos jempe. Parantos. Bayangan di isun. Iya. Perhatosan keparakan sasadaya. Simkuring bade wawancara hula sekedar. Iya. Bapak-bapak, sinareng ibu-ibu teka kantun kepara hadirin sadaya. Iya. Simkuring langkung tipayun ngahaturkeun rebu-rebu nuhun. Laksa ketika bingahan ku ayana parantos patepung lawung epa amprok jonghok patepang rarai sinareng rombongan senitari sunat cahaya gumilang. Iya. Iya. Teka kantun ka para hadirin anu parantos sumping kana iriungan. Iya. Ku kituna nyata simkuring wawancara ieu ngagaduhan maksad sinareng tujuan. Maksadna ngahibur pamirsa sadaya. Tujuanna nyaeta ngiring kaul ka marurang kalih anu bade disepitan. Iya. Saparantosna dihibur ku simkuring sinareng sapara kanca. Mugi-mugi supados aya dina dina ginanjar aya kawewe lujeungan. Iya. Ulah ayah harangan-harungan anu baris tumiba kasaliran namurang kali. Iya. Aduh. Ya saban-saban ngomong, ya ayah wae gogoda. Awas ulah cekcok. 1, 2. Paingan getek. Ya dina kutu ayah kumis. Oh iya. Kuring poho. Iya. Awas ieu kutu deuk ditines ku kami. Teh suaranya kutu seperti gulung langit ditines oleh kami sampai pak celepak. Iya. Para hadirin sadaya anu parantos sami sumping kana iriungan, tisim kuring hiburan dugi ka dieu oge bade dilajengkeun ku marurang kalih anu sanes. Iya, awas para kanca, kita akan menari lagi. Ecelok, emak. Oh,
Kasarioskeun di nagara Majapahit kawontenan di karaton nyaeta anu di wuwuh diancikan ku Gusti Ratu Istri Kancana Wungu anu parantos ngutus ka Dewi Anjasmara pamedalipun ka papagat ya Rumiang. Thank you.
Thank you.
Thank you.